Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bitaqwa wa nahana 'anittiba'il hawa wa 'amalil fahsya. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi la yantiku 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wa ala alihi wa ashabihi ahla sidqi wal wafa amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Puji syukur urang panjatkeun kahadirat Allah Subhanahu wa taala anu mana ngalangkungan kudrat irodat ti mantenna urang sadayana tiasa riungkempel deui dina ieu patempatan dina raraga ayeuna urang ngajalankeun salah sawios kawajiban urang nyaeta tolab ilmu. Dina kaayaan masih keneh aya dina kaimanan, kaislaman, sehat wal afiat, oge ayeuna aman, oge ayeuna sareng sanes, kanten kanikmatan-kanikmatan anu sanesna anu dipaparinkeun ku mantenna ka urang sadayana. Mudah-mudahan kumang pirang-pirang kanikmatan ieu urang sadayana salamina tiasa bersyukur kana eta kanikmatan-kanikmatan, oge tiasa nasorupkeun eta pirang-pirang kanikmatan dina jalan anu pinuh kurido timantenna. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinareng salam mugia salalamina dilimpah curahkeun kahabibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para keluargana, para sahabat-sahabatna, para tabiin tabiina tuk dugi ka urang sadayana anu hoyong diangken sebagai umat mantenna, oge hoyong ayeuna syafaatil udma di yaumil jaza. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Satu acan ayeuna urang ngahancan raskeun anu biasa ku urang dideres, mangga urang ayeuna ngadoa heula ka Allah Subhanahu wa taala kumargi ari doa teh nyaeta ayeuna muhul ibadah saripati tina ibadah. Lamun jalmi ayeuna teu sering ngadoa, seakan-akan eta jalma teh tos rasa aya takabur, sifat takabur bahwa anjeuna atawa manehna teu butuh ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi keur urang sadayana doa ngarupikeun ayeuna tombak ujungna tina kaimanan urang, yen ayeuna ku doa bisa ayeuna nimbulkeun kamaslahatan jadi kasaean keur urang sadayana. Tong aya emutan di mana-mana urang, ah da urang teh tos sering ngadoa, tapi kadang-kadang eta doa teh teu dikabul ku Allah Subhanahu wa taala. Sok aya emutan di urang anu samodel kitu. Emutan-emutan anu samodel kitu eta teh ayeuna emutan anu anjeuna ngarasa ayeuna potong
tina rahmat jeung padol Allah Subhanahu wa taala. Jadi ayeuna keur urang sadayana tong aya istilah ayeuna urang sering ngadoa, sering menta, sering nyuhunkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Kana kapriyogian-kapriyogian urang sadayana, tapi ceuk ayeuna manah urang asa can aya karasana doa teh. Tah ayeuna praosan-praosan sangkian-sangkian anu samodel kitu kedah ditebihkeun ku urang sadayana. Da Allah Subhanahu wa taala linteu kawasaeun ayeuna masihan kana naon-naon rupi anu ayeuna ku urang disuhunkeun. Ngan Allah Subhanahu wa taala langkung uninga kana ayeuna resiko jeung akibat anu ditimbulkeun lamun teh ayeuna anu disuhunkeun ku urang ka Allah Subhanahu wa taala. Langsung sapertikeun ayeuna urang ngadahar cengek. Ta ieu keur urang sadayana, nu penting urang ayeuna ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala, soal ayeuna dipasihkeun jeung teu dipasihkeunana eta ayeuna doa sesuai jeung harapan urang, eta mah ayeuna kumaha hak peto anjeuna. Ngan urang geus asup kana ayeuna salah sawios ibadah nyaeta ayeuna geus ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala. Urang doakeun heula ayeuna pala almarhumun almarhumat anu maranteuna parantos ayeuna mulih ka rahmatullah, bil khusus anu patos ayeuna ngajasaan ka urang sadayana ngeunyeun kasaean anu ngawakapkeun ieu patempatan. Oke, keluargina sadayana mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sing ayeuna nempatkeun dina tempat anu pinuh ku ridho magfirah ti mantenna. Oke. Oh kitu. Mun. Panginten anu masih keneh ayeuna cikeneh ningalkeun ieu alam dunya. Tadi panginten ayeuna nyaeta biibah bani urang sadayana oge ayeuna Mang Abidin rai raka Mang Hamim teh rai almarhum Mang Hamim ngantunkeun kamari mudah-mudahan dina ngantunkeunana sing aya dina panampian kaimanan kaislaman oge ayeuna ditempatkeun dina tempat anu pinuh ku ridho magfirah ti mantenna. Urang sadayana anu masih kena dipasihan kasempetan ku mantenna sing ngajantenkeun eta kajantenan teh ibroh pelajaran jeung tadzkirah keur urang sadayana bahwa urang bakal pasti ngalaman sapertoskeun ayeuna nu ku kaalaman ku wargi-wargi urang sadayana. Para putra urang sadayana anu nuju nyiar ilmu mudah-mudahan marantena sing ayeuna tinemu jeung ilmu anu manfaat maslahat barokah dunya kaut akhiratna. Urang sadayana sebagai ana sepuhna anu nataran anu nutupan kana ayeuna eta ayeuna para murang kalih urang sadayana mudah-mudahan sing dipasihan ayeuna kagampilan rek ti mana wae jeung kumaha carana Allah Subhanahu wa taala wenang masihkeun kabarokahan ka urang sadayana. Mudah-mudahan ayeuna urang sadayana si pasihan kabarokahan eta ayeuna maisah oge ayeuna tiasa nutupi kana sanes kanten kaperyogian-kaperyogian urang sadayana. Anu teu daramang dina saat ayeuna mudah-mudahan teu damangna sing aya dina ayeuna kasobaran katawakalan keluargina anu ngurusananana nya kitu keneh sing aya dina kasobaran katawakalan. Oge ayeuna ibu-ibu anu ayeuna nuju kakandungan mudah-mudahan dina ayeuna kakandunganna sehat nu dikandungna sehat nu ngandungna
dina waktosna ngababarkeunana sing aya dina kagampilan, ngababarkeun katurunan-katurunan anu saleh anu salehah, sehingga aranjeunna tiasa babaktos ayeuna kana urang sadayana sebagai orang tuana. Anu saat ayeuna hoyong dipasihan katurunan ku Allah Subhanahu wa taala, parantos ayeuna ngajalani rumah tangga syariat jeung ikhtiar tos dilakukeun. Mudah-mudahan ayeuna maranten nu teu acan saat ayeuna dipasihan kapercanan ku Allah Subhanahu wa taala, sing engal ayeuna dipasihan kapercantenan nyatana ayeuna katurunan. Mudah-mudahan ayeuna pangabutuh urang sadayana pamaksa dan urang sadayana boh maksad anu sae mungguh agama sae, mungguh ayeuna nagara sae, mungguh keluargi sing aya dina ayeuna tindakanan ti Allah Subhanahu wa taala ngobul kana sanes kanten ayeuna pamaksa dan urang sadayana. Bibarkati umil Quran surat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadunillahus samad. Lam yalid wa lam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarrin naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nasi malikin nasi ilahin nas min syarril waswasil khannasil ladzi yuwaswisu fi sudurin nasi minal jinnati wan nas. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma awsil misla sawaba ma korona bi qiraatil fatihah wal ikhlas wal ma'udzatain ila arwahil madhkur wal jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan thayyiban. Allahumma qanni'na fi ma razaqtana wa barik lana. Rabbi ja'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Masalatun ieu hiji permasalahan. Idza qila laka di mana dicaritakeun laka ka anjeun. Wa asmauhum ari ayeuna nganyahokeun jenengan-jenengan rasul. Wa asmauhum ari ayeuna nganyahokeun jenengan-jenengan rasul wa adaduhum jeung sadaya nabi bilangan rasul. Wa adaduhum jeung nganyahokeun sadaya nabi aya bing bilangan atawa jumlahna rasul. Sartul imani eta teh jadi syaratna iman. Sartul imani eta teh jadi syaratna iman. Amla atawa henteu. Wa asmauhum ari nganyahokeun jenengan-jenengan rasul wa adaduhum jeung bing bilangan rasul. Sartul imani janten syaratna iman amla atawa henteu. Pal jawabu maka ari jawabna laesa indana. Henteu mungguh kaol urang sadayana. Nyaeta kaol ahlu sunni. Laesa indana. Teu kaasup jadi syaratna iman. Mungguh kaol urang sadayana. Syartul imani jadi pasyaratan iman. Laesa henteu indana mungguh kaol urang sadayana. Syartul imani jadi pasyaratan iman. Likaulihi ta'ala kulantaran aya dawuhan Allah ta'ala. Likaulihi ta'ala kulantaran aya dawuhan Allah ta'ala. Minhum mangkososna alaika wa minhum malam naksus alaik. Surat naon itu tanya. Ayat Al-Quran intina mah. Minhum mangkososna alaika wa minhum malam naksus alaik. Minhum tina sawarehna rasul mangkososna aya anu dicaritakeun ka anjeun Muhammad. Mangkososna aya anu dicaritakeun ku kami alaika ka anjeun Muhammad. Wa minhum jeung tina sawarehna ayeuna rasul. Wa minhum jeung tina sawarehna ayeuna rasul. Malam naksus alaik. Malam naksus aya rasul nu teu dikisahkeun. Nu teu dikisahkeun teu dicarioskeun alaika ka anjeun Muhammad. Masalatun ieu hiji permasalahan idza qila di mana dicaritakeun laka ka anjeun
Wa asma'uhum ari ngetahui ari nganyahokeun jenengan-jenengan rasul. Wa adaduhum jeung ayeuna bing bilangan sadayana rasul. Sartul imani jadi syaratna kaimanan amla atawa henteu. Pal jawabu maka ari jawabna laesa henteu indana mungguh kaol urang sadayana. Sartul imani jadi pasaratan iman. Likaulihi ta'ala kulantaran aya dauhan Allah ta'ala. Minhum mangkososna alaika wa minhum malam naqsus alaik. Minhum tina sawarehna rasul mangkososna aya anu dikisahkeun ku kami nu dicaritakeun ku kami alaika ka anjeun Muhammad. Wa minhum jeung tina sawarehna rasul malam naksus aya rasul nu teu dikisahkeun alaika ka anjeun Muhammad. Tayeuh masih keneh ayeuna berkaitan sareng rukun iman nomor kaopat nyaeta percaya kana rasul-rasul Allah. Kamari parantos ayeuna urang ngabahas seueurna para nabi, seueurna para rasul, rasul anu wajib diketahui, rasul anu ayeuna jadi ulul azmi, jeung rasul anu ayeuna diutusna ka sakabeh makhluk Allah Subhanahu wa taala. Janten ayeuna anu rahmatan lil alamin. Dengan saukur ayeuna ka kelompok atau kasabahagian hiji ayeuna katurunan atau hiji bani, tapi ayeuna rahmat jadi ayeuna sakabeh alam nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sabada ayeuna Kangjeng Nabi diutus ku Allah Subhanahu wa taala, teras ayeuna aya istilah periode ayeuna Makiyah jeung periode Madinah anu salami 23 taun tos sampurna ayeuna syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moal aya deui syariat cara ibadah anu sabadana syariatna Kangjeng Nabi Muhammad. Ai kapungkur mah sateu acan Kangjeng Nabi Muhammad, syariat-syariat teh ayeuna rasul-rasul ngagaduhan cara-cara kaepiat tersendiri ayeuna dina ngajalankeun syariatna. Kamari di atas ayeuna wa kam min ashabis syara'i nyaeta sittatun tea kamari. Ta syariat-syariat ayeuna anu diturunkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka Kangjeng Nabi minangki penyempurna tina syariat-syariat anu rasul-rasul sebelumna. Jadi ayeuna tos di ayeuna dinas al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islamadina. Ta eta ayeuna ayat sebagai ayeuna ngabewarakeun yen syariat-syariat anu diturunkeun ku Allah melalui Jibril ka Kangjeng Nabi tos ayeuna sampurna. Dina ayeuna waktos turun ayat eta, jalma-jalma mukmin dina waktos harita ayeuna aya nu bungah.
Berarti ayeuna syariat urang teh tos sampurna. Agama urang teh ayeuna tos ayeuna moal ditamihan jeung moal dikirangan deui. Tapi ayeuna aya oge dina sawala dina ayeuna waktos harita ku ayeuna eta ayeuna lungsurna ayat al yauma akmaltu lakum dinakum kalah ayeuna nyegruk nangis. Di antara na ayeuna anu harita nyegruk nangis ku ayeuna eta ayeuna lungsurna ayat ayeuna al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati sareng satrasna nya eta Sayidina Abu Bakar. Heran ayeuna jalmi-jalmi anu dina saat waktos harita. Batur mah suka bungah yen Rasul ayeuna geus moal aya deui, ayeuna sareat-sareat, ayeuna wahyu-wahyu deui, ajaran-ajaran deui saatosna ayeuna lungsurna eta ayat. Tapi Abu Bakar mah nyegruk ayeuna ku ayeuna turuna eta ayat. Tumaros ayeuna waktos harita sahabat-sahabat anu sanesna ka Abu Bakar. Naon ayeuna pangna anjeun Abu Bakar nu sanes mah suka bungah ku turuna eta ayat tapi ari anjeun mah kalakah ayeuna sedih jeung nyegruk make ayeuna jiga anu rasa tunggara. Saatosna ayeuna ditaros eta ayeuna Sayidina Abu Bakar ku para sahabat anu sanesna Abu Bakar ayeuna nyarios jeung ngawaler yen saatosna turun ayat eta berarti ayeuna Rasul moal lila deui jeung agama ayeuna urang sadayana geus ayeuna pasti nu terakhir ayeuna ieu teh moal turun wahyu deui. Lamun ayeuna geus moal turun wahyu deui otomatis da wahyu ayeuna lungsurna kanu janten Rasul, Rasulna ge pasti ayeuna bakal ayeuna moalami deui. Tidinya kakara ayeuna para sahabat-sahabat ayeuna anu sanesna sami ngiring ayeuna tugenah saatosna dijelaskeun ku Sayidina Abu Bakar yen eta ayeuna ayat anu turun terakhir teh minangki oge terakhir ayeuna Jibril bade ayeuna moal nurunkeun deui ayeuna syariat atawa ajaran-ajaran ka Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu ayeuna keur urang sadayana lamun teh mah ayeuna dina jaman kiwari loba ayeuna ajaran-ajaran loba isme-isme anu sakintena ayeuna ceuk ayeuna perhitungan akal mah eta teh ayeuna cocok jeung jaman kiwari tapi ayeuna ceuk ayeuna urang ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bisi aya ayeuna anu ngajak-ngajak ka urang terus ayeuna manehanana supaya ayeuna ngajak ka urang supaya sarua dina ajaran jaman kiwari boh dina cara ibadah boh dina ayeuna cara jihad boh dina ayeuna cara ayeuna infak sedekah jeung sanes-sanesna tah ayeuna urang mah kedah ayeuna selektif kan ayeuna mah ayeuna ngamaknaan jihad teh aya kan sebahagian jalmi anu aranjeuna bahwa ayeuna jihad teh nya eta di makna ayeuna geus urang berani ayeuna bunuh diri urang sorangan kusabab ayeuna urang bisa ngorbankeun balarea anu teu saakidah jeung ayeuna manehna. Jadi ayeuna manehanana ngarasa paling ayeuna jihad anu sabenerna
lamun manehanana geus bisa ngorbankeun dirina, dibalik pengorbanan dirina banyak ayeuna korban-korban anu teu saakidah jeung manehanana. Takeur urang sadayana ayeuna bilih ayeuna anu model nu kararitu, ayeuna informasi-informasi da urang geus teu bisa nutup kana ayeuna beja-beja nu samareuk kitu. Keur urang mah ayeuna yen anu sapertos kitu teh ayeuna teu sesuai sareng ayeuna ajaran Rasul. Ayeuna nya eta ayeuna wala tulku bi aidikum ilat tahluka. Ceuk ayeuna Rasulullah ceuk ayeuna Al-Qur'an wala tulku bi aidikum ilat tahluka. Poma maraneh ulah nepikakeun katungkulkeun kumara maraneh kabeh kana ayeuna kahancuran. Jadi inti nama lamun téh mah aya jalma-jalma ayeuna anu manehanna ngorbankeun dirina demi ayeuna ngabunuh jalma nu teu saakidah jeung manehna ayeuna manehna maot hiji teras anu maotna ayeuna tiluar manehanna loba tapi kadang-kadang anu saakidah jeung manehanna jadi korban. Tah ieu dina ayeuna urang menyikapi anu samodel ayeuna kitu bilih ayeuna aya ayeuna nepi ka urang bahwa ayeuna urang ngabunuh ayeuna tina luar kayakinan ngarupakeun jihad ayeuna nunu ayeuna diperintahkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kumargi urang mah ngagaduhan kayakinan boleh ayeuna jihad anu samodel kitu ayeuna urang ngorbankeun ayeuna nyawa tapi kondisina nuju kondisi harbi nuju kondisi ayeuna perang. Da aikeur kondisi perang mah daripada ayeuna urang pangheulana atawa ayeuna dipiheulaan dibunuh kunu sanes mending keneh ayeuna urang ngabunuh anu sanes. Eta dina keur kondisi ayeuna harbi keur kondisi ayeuna peperangan. Tapi keur kondisi ayeuna samodel urang kieu mah keur aman, tentram, ayeuna sentosa, urang ngajalankeun ibadah tanpa ayeuna aya halangan, aya ayeuna rintangan, rek iraha bae jeung ayeuna kumaha lobana bae kan ngeunah. Aman terus ayeuna urang lamun ayeuna bersikap seperti itu teh eta teh ayeuna ngarupakeun ayeuna urang bertolak belakang jeung ayeuna ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumargi kaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kan ayeuna teu aya istilah anjeuna sok sanajan dina waktos harita ayeuna keur putuh Mekah, keur ayeuna terbukana keur taklukna kota Mekah, Rasul teu samena-mena ayeuna neangan jalmi-jalmi anu teu resepeun ayeuna kana Islam teu dina jaman waktos ayeuna putuh Mekah, keur ayeuna kota Mekah jatuh ka umat Islam. Justru Kangjeng Nabi ayeuna ngajamin ayeuna ka pembesar-pembesar Quraisy dina waktos harita ayeuna siapa yang ayeuna masuk ke rumah Abu Jahal itu adalah aman. Saha nu asup kana ayeuna Ka'bah eta ayeuna aman. Kan aye ceuk urang mah lamun ayeuna Rasul ku emosional keur aya ayeuna di atas angin dina ayeuna kemenangan kadang-kadang mah ayeuna sok urang ngamangpaatkeun eta ayeuna kaunggulan pikeun nindas ayeuna jalmi-jalmi anu kapungkur jadi ngahalangan kana risalah Rasul. Kan Rasul mah teu samodel kitu.
aina sok sanaos aina Mekah tos aya dina tangan kekuasaanana tetep pembesar-pembesar Quraisy dina waktos harita sok sanaos manena can iman aina ka rasul tetep ku rasul aina dilindungi tak urang oge aina yen nandakeun aina rasul mah aina ageung hampura babima rahmatim minallahi ling talahum walau kunta faddon golidol kolbi lang faddu min haulik saestuna ayeuna Muhammad lamun saestuna ayeuna lain karana rahmat Allah jeung lamun ayeuna anjeun henteu lemu hate anjeun henteu ayeuna sae ka ainung janten ayeuna dina waktu hareup kafir Quraisy dina keur nyayeuna anjeun ngadugikeun ayeuna risalah tanpa ayeuna padol jeung rahmat Allah Subhanahu wa taala jeung hate anjeun ayeuna kaayaan ayeuna kasar kaayaan anjeun ayeuna telenges lang faddu min haulik tangtu maranehanna teh bakal kabur ti ayeuna sagigireun anjeun tah kitu teh nandakeun bahwa ayeuna Rasulullah dina ayeuna ngadugikeun risalahna teu aya istilahna ku kekerasan kalaupun terjadi ayeuna kekerasan di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memang kondisina harita untuk mempertahankan diri karena di luar ayeuna umat-umat Islam waktos harita aya ayeuna anu ngaganggu kana dakwahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah ieu ayeuna ndakeun ayeuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kangjeng Nabi dina ngadugikeun ayeuna risalah ka umatna dina ngadugikeun ayeuna ka rasulanana anjeuna ayeuna kurasa ayeuna kasih sayang kurasa ayeuna ngahindari rasa ayeuna dendam jeung sanes kantenna ayeuna ka Taib ka kota Taib ayeuna anjeuna kalah ayeuna di Baledogan datang ayeuna Jibril nyanak ayeuna gunung Uhud Muhammad bisi ieu gunung Uhud rek ditangkubkeun ka ayeuna jalma-jalma urang Taib padah ayeuna maranehna jeung ayeuna geus teu narima kana risalah anjeun malahan kalah nyiksa ka anjeun ieu ayeuna gunung Uhud bisi ayeuna rek ditangkubkeun rek ayeuna dibaledogkeun ka urang Taib tinggal ayeuna kumaha anjeun kumaha cau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun Allahumma hdi mugi Gusti masihan hidayah qaumi ka kaum abdi fa innahum sanyana kaum abdi dina waktu sarita ayeuna kaum Taib la ya'lamun teu nyahun yen ayeuna kami teh Rasul Allah. Lamun manehana nangis nyawon mah yen kami Rasul Allah moal berbuat kitu. Lamun ayeuna bapak-bapakna berbuat kitu keun bae. Da aya engke ayeuna turunan anak-anakna. Lamun ayeuna anak-anakna oge sami ayeuna teu iman ka kami keun bae sugan aya ayeuna cucu-cucuna iman ayeuna dapat hidayah ti Allah Subhanahu wa taala. Tah ieu ayeuna nandakeun yen Rasulullah ayeuna rasul anu paling terakhir ti antara rasul-rasul anu 25 nya eta ayeuna dina ngadugikeun dakwahna lain dakwah anu ayeuna ku kekerasan tapi ayeuna ku ayeuna nya eta rasa
kasih sayang rasanya kasasama kalaupun anjeuna ayeuna dikakaya ku ayeuna sesama na anu teu saakidah atanapi nu can nampi hidayah. Mudah-mudahan we urang sadayana oge dina ayeuna lamun teh mah aya ayeuna tatangga urang, aya ayeuna batur urang sakampung, batur ayeuna urang salemur, bilih ayeuna da adat ayeuna jeung tabiat mah teu sami, terus ayeuna aya nyeun pilara ka diri urang, urang ayeuna geus dicontoan ku Rasul, ulah nepikakeun ayeuna eta pilara ku urang dibales ku pilara deui. Tapi ayeuna urang ayeuna bales lamun teh mah aya sesama urang, tatangi urang atawa wargi-wargi urang anu teu sesuai dina ayeuna karakter jeung ayeuna dina tabiat akhlakna jeung kahayang urang, teu ayeuna perlu ku urang dibales jeung ayeuna kumanehanana sesuai jeung karakter manehanana. Da geus dicontokeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasul ayeuna dikaniaya, Rasul ayeuna dipilara, tapi Rasul teu ayeuna males ayeuna ka kaumna dina ayeuna ku pilara deui. Tah ieu ayeuna yen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teh ngarupikeun ayeuna khotamin nabiyin, panutup para nabi ti antara 124.000 nabi, panutup para rasul di antara 313 ayeuna rasul, panutup ayeuna rasul wajib dikanyahokeun nya eta ayeuna ti Adam deukeun ka ayeuna Nabi Isa ditutup ayeuna ku Kang jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panutup tina ayeuna ulul azmi atanapi ayeuna rasul ngagagohan syariat, syariatna ayeuna nu terakhir teh nya eta nu sanes-sanes mah tos mansuhotun dinasah atanapi dibatalkeun ku ayeuna ayana syariatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah keur urang sadayana pikeun nganyahokeun jenengan-jenengan rasul, pikeun jayana nganyahokeun ayeuna bing bilanganna ayeuna rasul, teu jadi syarat pikeun kaimanan urang sadayana. Jadi lamun teh mah ayeuna urang teu kudu yen ayeuna anu ayeuna 124.000 nu 313 ayeuna jeung sanes kantenna teu kudu ku urang ayeuna wajib diketahui, cukup we keur urang mah mengetahui ka rasul-rasul anu memang eta rasul wajib diketahui ku ayeuna urang sebagai umat Islam. Jadi ayeuna urang ayeuna teu kedah anu 313 urang ayeuna nyaho kana jenengan-jenenganana, nyaho kana sejarah-sejarahna, tapi cekap ku urang mah ayeuna urang ngimankeun jeung mengetahui ka rasul-rasul anu emang ayeuna wajib diketahui. Anu ceuk kapungkur mah geuningan urang nujuna doman aya geuningan hatmun ala kulli ditaklifi maripatun bi anbiya ala tafsili qaduhutimu pitil kahu jatuna minhum samaniyatun mimbadi asrin waya bekosabatun wahumun idrisun hudun su'aibun solihun wakadha dulkipli adamu bil muhtari kodohutimu. Tak
anu keur urang mah cukup urang mah nyaeta hatmun ala kulli dzit taklifi misti kajalmi ayeuna anu geus boga akal sarta balek nu disebut mukalab tea ma'rifatun nganyahokeun bi anbiya'a ka para nabi atawa para rasul ayeuna bi anbiya'a alat tafsili kalawan winci kanana kod ulimu anu geus diketahui pitil ka hujjatuna dina keur hujah urang sadayana minhum samaniatun tina ayeuna sawarehna teh aya 8 pitil kahujatuna minhum samaniatun 8 nya mimbadi asrin teras ayeuna 10 nya asar teh nya mimbadi asrin wa ya bekosabatun wahumun jadi sapu salayina 8 ejeng 10 18 waya beko sabatun jeng ayena aya 7 jadi 8 jeng 10 18 jeng 7 janten 25 tak etak kapungkur urang ayena keur alit geningan ayena hatmun ala kulli dzit taklifi ma ripatun bi ambiya ala tafsili qad ulimu fitil kahujatuna minhum samaniyatun mimbadi asrin wayab kosabatun wahumun Idrisun hudun su'aibun salihun wa kada dulkipli adamu bil muhtari kodhutimu jadi bil muhtari ku nabi muhtar atau nabi kangjeng nabi muhak kapungkurnya jadi yang bingkit nuju alit ya teteh nuju alit ayeuna mata pasti ayeuna sok ayeuna tah matakna ayeuna nu paling efektif mah cece belajar teh nya eta ayeuna dina waktu alit belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu belajar di waktu kecil bagai mengukir di atas batu belajar sesudah dewasa bagaikan mengukir di atas air trek drum tah eta leres eta teh ceu jadi leres eta teh sok sanajan ayeuna eta teh jiga lagu tapi sair teh ti dituna mah eta teh tina sair Arab ayeuna aya ayeuna hiji ayeuna tabiin manehanana ayeuna nyiar ilmu teu meunang-meunang wae ilmu balik manehanana teh ayeuna padah ayeuna mah santren ngala ilmu teu meunang wae ilmu ngan keur begitu ayeuna di perjalanan aya ayeuna manehanana ningali batu kakecelakan ayeuna ku kacakan ku cai kecelak jadi ayeuna nepikeun ka eta batu teh jadi deklok janten ibadah ayeuna tadkiroh ibroh bahwa ayeuna dina keur nyiar ilmu mah pasti kudu tulus zaman kudu ayeuna urang teh ayeuna soson jadi lamun ayeuna urang ka ayeuna ka hudang deui ku ayeuna nadoman anu bahura urang keur leutik anu dina waktu harita mah urang teh ngan saukur nguntap we
Teu apa ting naon anu diucapkeun teh ari puji sampurna eta tetep teu naon. Sakuraen biji ti bumi ti langit benang dipake susuci najan pait teu baheula mah teu naon maknana. Ayeuna mah kamanaan teh saper ayeuna sapangsa urang geus dewasa. Sakur kan ulang pun sok urang baheula masuk di naon? Di ayeuna di salengorkeun sakur aen biji ti cikol girang baheula gininya. Tah eta tasti serang gininya. Eta teh naon? Jiga percoma puguh mah ayeuna ku urang di manaan teh ayeuna saku ayeuna urang terus ngaji kana ayeuna kitab ayeuna naon anu aya almiyahul ladzia juju pihat tathuru sab umiyahin geuningan eta teh naon cupu tina saatosna sapinah geuning rada naek ayeuna kaluhur yen ayeuna alma ari cai aladzi anu tathuru bisa dipake susuci sab'atu miyahin aya 7 rupa cai sing horeng ayeuna baheula teh anu ngarang lalaguana doman kitu teh anjeunna mah tos nguasai kana ayeuna kaelmuanana sakur cai bijil ti bumi ti langit benang dipake susuci najan pahit asal pahitna ayeuna henteu kapangaruhan ku ayeuna perkara nu bisa maitkeun ari ayeuna ti alamna mah geus pahit ai ayeuna ti luhurna geus pahit jeung ayeuna sejen-sejenna lamun teh mah lain pahit hungkul ayeuna aya ayeuna ti bumi tapi bau ti peureu eta teu jadi. Nah naon da memang ayeuna geus ti alamna model kitu tong hukul ti peureuh masing pahit oge ayeuna dipake susuci memang bisa. Teras deui geuna naon? Najan pahit kaya ibun cilaut su cilaut ci ayeuna sumur cai wahangan cai burial jeung cai hujan tuh kitu. Al ayeuna sok etang almiyahul ladzi tathuru biha ayeuna biha tathuru sab umiyahin ari cai anu bisa ayeun dipake susuci eta teh aya 7 rupa cai aya cai hujan aya cai laut aya cai nyusu aya cai ciburial aya cai salju aya cai ayeuna naon deui embun nya kaya ibun cilaut sumur wahangan ciburial jeung cihujan ta eta ayeuna kur urang sadayana memang bener cece ayeuna yen keur leutik mah paling lapel di mana ayeuna urang ayeuna dina ayeuna bangsa dipake atanapi ayeuna dipaasupan kana ayeuna keterangan ah ayeuna mah tong ayeuna naon tong ayeuna urang contohkeun we ka urang. Da urang ayeuna ka pangaosan nu Salasa nu Rebo nu Jumaah nu Minggu jeung sanes kantena. Kadang-kadang ayeuna anu napelna mah teuing sabaraha anu ting nu Salasa, teuing anu Sabtu, teuing anu naon. Maca istilah ayeuna barho teh memang bener keur urang teh. Tapi lamun ayeuna urang keur waktu alit eta ayeuna sok sanajan urang teu nyaho nu diucapkeun ngan saukur ayeuna urang nguntapkeun hungkul ku urang ayeuna ditadaburan nu diucapkeun ternyata ayeuna eta teh penuh makna keur urang sadayana matak atuh ayeuna pasti jeung ayeuna urang ayeuna hayang ka katurunan-katurunan urang teh paingan ayeuna ngajurung-jurung teh keur leutik. Daok. Ku urang we ayeuna tiasa ayeuna ka Bandungan, urang ku urang tiasa ayeuna karaos. Kadang-kadang urang ayeuna bucu bacana ayeuna kadang-kadang ayeuna urang meunang tilu lamar, lamar ayeuna ka tiluna, nu lamar ka hiji tadi teh naon nu dibaca teh.
ayeuna urang tina salasaan kana ayeuna reboan kana jumahan anu tadi ku ustad naon eta teh anu diterangkeun teh tah eta teh iwalti keur urang mah lamun sakirana keur amalia kudu diamalkeun. Lamun ayeuna ilmu nauna keur amaliah keuneun eta ayeuna jadi manfaat jeung inget keur urang teh lamun ayeuna diamalkeun. Sok we ayeuna doa-doa we ayeuna doa-doa geuningan. Kumaha Pak ajengan aa geuna nya? Uduh, doana teh geuningan sok seueur. Sok seueur. Loba doa anu aya di paajengan aa mah. Tapi ayeuna keur urang eta hayang nyerap kana doa eta. Ayeuna eta kumargi ayeuna pama memang geus manehanana ngadawamkeun. Da urang sapertoskeun kana robana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah teh ayeuna molotok teh ku sabab urang ayeuna geus biasa ayeuna ngadoa nu samodel kitu. Ai pajangan oge ayeuna lamun ayeuna anjeunna memang ayeuna doa-doa apa teh kumargi anjeunna mah sapertoskeun ayeuna urang kana robana atina fi dunya hasanah. Geus moal naon deui? Geus moal ane kudu poho deui. Tah keur urang sadaya sok sanaos ayeuna urang kitu keun da lain apalna urang mah. Lain ayeuna urang teh nu penting mah urang teh lengkahna komo nya ayeuna nyalengkah nya terus ayeuna urang bebenangan eta ayeuna anu leuwih idealna. Ulah ayeuna urang kapangaruhan naon kapangajian kitu keneh ngaji nu kitu teu ngaji kitu eta sabener jigana teh sabener kitu lamun ayeuna omongan jalma-jalma anu teresep kana pangajian terus manehanana ayeuna boga kasimpulan ek naon ka pangajian da kitu keneh geuningan di pangajian teh nu sok biasa ngaraji oge katingalina teh angre cara urang keneh asa bener jiga nama ceuk ayeuna perasaan saliwat keur urang sadayana bisi ayeuna aya ayeuna babaturan urang tatangga urang anu samodel prinsip model kitu keun ulah nepi kakeun urang kagemang ayeuna jadi urang ngedul cara manehanana da ayeuna urang teh ngalengkahna usahana ikhtiarna anu ayeuna diwajibkeun ku Allah Subhanahu wa taala teh Gusti teh ngaganjar lain kana hasil. Gusti dina ayeuna urang ikhtiar dina urang usaha ngaganjar teh mere pahala teh lain karana hasil. Tah tapi Gusti mah ayeuna mere pahala mele ganjaran teh nya eta ayeuna ku usaha jeung ikhtiar urang. Dari soal hasil mah eta mah ayeuna lain ayeuna prerogatif ayeuna urang. Ngan paling-paling urang mah boga ayeuna pikiran piraku urang teh sok ngaji. Piraku ayeuna urang teh sok mamatahan ayeuna urang teu ayeuna ek disaruakeun jeung jalma anu tara ngaji urang teh sok ngawuruk urang teh sok mamatahan piraku ayeuna rek disaruakeun jeung anu jalma anu tara ngawuruk tah eta jadi pelajaranana teh jadi urang teh rek ngalangkah teh aya rasa ayeuna urang jadi risi bisi ayeuna urang ayeuna memang ayeuna urang ngomongkeun batur teh ulah. Ngomongkeun batur teh ulah. Ngupat teh. Tapi anu preventifna keur urang ulah nepikakeun kalakuan ayeuna urang teh jadi piomongeun batur. Tah eta. Jadi urang teh ayeuna ngupat, ayeuna ngomongkeun, ayeuna gibah jeung sanes kanten teh eta teh memang terlarang. Teu meunang tapi lebih dini ayeuna urang ngajaga bisi kalakuan urang bisi ucapan urang jadi piomongeun batur eta nu leuwih utama
Jadi ayeuna urang ayeuna bisi ayeuna puguh da ayeuna teu meunang ngomongkeun batur ku urang ayeuna di naon di sumber ayeuna di sunut ayeuna sumuna jadi ayeuna piomongeun batur tak keur urang ayeuna mawas diri teh atuh pasti ibda binapsik teh cek rasul eta pantes pisan sok we mulai ku ayeuna diri urang sorangan da insya Allah meureunan lamun teh mah ayeuna urang ningali katingali ku batur ayeuna urang nyontoan ka batur jeung sanes kantena mah walaupun ayeuna dina urang ayeuna lain hayang karana batur tapi secara ayeuna urang hubungan ayeuna kemanusiaan batur teh ayeuna nganilei ka diri ayeuna urang urang embung ayeuna piomongeun batur ayeuna minimal atuh urang oge sing mawas diri da geuningan diomongkeun jeung piomongeun batur teh teu ngeunah jadi we urang timbul ah aye kitu mah geus we urang ulah nimbulkeun piomongeun ayeuna diri batur ta ieu keur urang sadayana sok sanaos ayeuna urang dina masalah ayeuna rasul dina katerangan tapi keur urang mah da ayeuna dina kahirupan sadidinten oge urang ayeuna nyonto kana ayeuna kala ayeuna ka rasul walaupun ayeuna urang encan ayeuna secara total secara sampurna hirup sapertoskeun ayeuna rasul tapi urang hoyong usaha ayeuna saeutik-saeutik sumatarokiu ila ayeuna bin nawapili liyahuza hubbahu wawalahu cenah gitunya ayeuna sumatarokiu tuluy naik-naik saeutik demi saeutik ayeuna bin nawapili ngajalankeun kasanutan pasunatan-pasunatan ngajalankeun ayeuna naon-naon ayeuna tradisi-tradisi atawa ayeuna kultur-kultur anu sakirana sae mungguh kultur adat istiadat oge sae agama liyahuja supaya ayeuna urang meunang hubbahu kana cintana Gusti Allah wawalahu jeung ayeuna pitulungna Gusti Allah. Jadi urang ulah ngarasa ayeuna urang potong tina rahmat Allah Subhanahu wa taala padah ayeuna urang sok terus wae ka pangajian tiap-tiap aya pangajian terus ayeuna urang monis diri ah geuningan teu meunang nanaon ti pangajian teh teu kenging aya ayeuna paraosan anu samodel kitu terus we ayeuna ku urang tradisi-tradisi kabiasaan kawasian kawajiban-kawajiban anu sakirana memang mampu ku urang dilakukeun mah ayeuna laksanakeun jeung ayeuna lakukeun ku urang sadayana ulah duikakeun ayeuna padah ayeuna urang teu hasil ayeuna padah urang ayeuna teu ayeuna bisa ngahontal kana naon nu dicita-citakeun terus ayeuna usaha jadi ayeuna urang teu daek ulah dugikeun ka ayeuna samodel kitu jadi Allah Subhanahu wa taala mah ayeuna ngaganjar mere pahala teh lain berdasarkeun hasil tapi berdasarkeun ikhtiar usaha urang ayeuna dina mencapai eta hasil ta janten keur urang sadayana mudah-mudahan ayeuna jadi ayeuna panambah tina kaelmuan urang sadayana boh ayeuna keur para wargi-wargi sadayana atanapi keur ayeuna jisim kuring da sim kuring sami sami boah dina amaliah mah boah dina ayeuna pengamalan mah sae keneh ayeuna anu diceramahan tibatan anu sok ayeuna norweco ceramah teh bahwa ayeuna dina pengamalan mah dina ayeuna praktek mah ayeuna seueur keneh ayeuna sampurna teh ayeuna ibu-ibu anu sok biasa ngadangukeun jadi sarikani ayeuna pil khair jalmi anu ayeuna cumarios jalmi anu ngadangukeun kana cumarios eta teh ayeuna sami-sami ayeuna aya dina kasaean mudah-mudahan eta harepan urang sadayana mudah-mudahan naon ayeuna ku urang dina ayeuna saat ayeuna sing nambih-nambih kana kaelmuan oge ayeuna dina amaliah
urang sadayana sing aya peningkatan, hapunten anu kasuhun, bilih ayeuna dina ieu katerangan anu lepatna mah tina kasibo kabodoan simkuring, anu leresna mangga canak panginten eta mah ti Allah Subhanahu wa taala. Pokona mah urang sami-sami ayeuna boh anu cumarios, boh anu dikiring, cumar di ayeuna diajak cumarios, ayeuna sami-sami urang sing kenging rahmat jeung ridho Allah Subhanahu wa taala. Bibarkati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmata lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmat lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, halo doya ya.